kalbu pangbeberah kana manah khususna kangge warga baraya anu emut ka lembur miwaas ka desa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi sadayana. Haturan wilujeng patepang deui sareng pribados di Mojang Desa Channel. Alhamdulillah dina dinten anu cerah ieu pribados tos dugi di Kampung Cidadap, Desa Sukaluyu, Kecamatan Mangunreja, Tasikmalaya. Sapertos biasa ningal kaendahan alam oge rumah panggung nu aya di palihan dieu, hayu urang tinggal sasarengan. Ayo cogrek mah eta murah ageung. Cogrek mah nu di dinya. Mohon wadah. Cidadap. Mohon. Oh. Mau tali dieu mah mau ibu hungkul hiji. Oh iya nya di Ka kaler ka ditu. Oh. Teh jalan ieu. Mata jalannya. Mohon. Oh, mohon mohon. Iya, awi bapak ngadamelan awi. Nahan eta mah teh bumi. Dina ruang bumi eta. Manawi teh nu bapak. Iya tanu. Tetangga. Iya, ibu sareng bapak nuju naon? Abang lagi ada tara aya nama. Mohon mohon. Ai sadidinten sok kana naon? Ah, ieu duka terang. Terang. Ayeuna mah nuju liren. Resep ya ningali paramen kitu di mana-mana. Ah, nuju awon ieu mah. Oh, nuju awon eta teh. Awon apa? Oh. Apa ya nama? Bilang aya hasilan. Geulis nya. Kena ayam kana bubaran. Mohon. Ayo ah salah ka dieu. Oh, wengi nelpon sareng ibu. Saha teh? Pendak Murang kali abdi sareng itu ibu. Sareng Nagita. Nagita Slatina Nagini. Oh, ira cenah ka dieuna, Bu? Boboran. Insya Allah. Oh iya, nggak ada tangan abi. Kemurang kali yang sana tadi isi. Panginten. Pasaung kebon. Panginten silaturahmi ka tiap wargana, pangintennya ka keluargana masing-masing. Bagian kamurang kali ibu tuh nu teu acan teh panginten. Kampung mana di dieu dipangdamelkeun ku abdi dengan sebetahan istrina hayang ka Jogja deui. Di sana bumina. Di sana kok tadi itu ka Jogja di sandak eta nana wungkul. Tapi anggar nya patebih. Sing dicanang ka ditu ge. Sebetahan istrina di dieu dipangsakeun. Osok ka dieu kamari tahun baru ka dieu. Nuhun. Murang kali mah murang kali. Saseh sekali mah osok eta intunan SKB. Nuhun nuhun. Atuh eta nya lebar hoyong pendak sareng Raffi Ahmad. Ukur kitu dina HP nya tapi. Oh, tapi osok ningali rupina mah. Mamahna eta na mertuana. Nuhun nuhun. Sok ningali ternyata hoyong ningali cenah mamah cenah dengan cenah eta keneh. Nuhun anom keneh. Ah, di kampung teh. Pur ka Serang cenah mamahan. Tapi resepnya pami ditepangkeun teh rame viral we kampung Dadap teh. Ukur ningali kitu dina HP ai hayang pernah. Mudah-mudahan tiasa silaturahmi ka dieu. Isin abdi teh kuda. Ai kacipta kasep aduh Raffi Ahmad. Saungna teh daun di barokbok. Sawios satu ibu ih. Kagungan nyalira marawas teh. Bakat los lami cari di dieu. Lami. Asli orang dieu tanapi. Asli. Asli. Ai kami mah kita oge dengan ngalih ka dieu. Nuhun. Berarti di dieu sabaraha tahun? Di tahun 83. Eh 85 we di dieu. 85. Oh, berarti aya delapanan 40 kirangnya. Ieu we. Calik di dieu di bumi sareng saha? Di luar. Di luar. Dua anu hiji mah Atos Jakarta. Di ngadamel di Cirapit Ahmad. Oh. Ngadamel gaduh istri di dengan di Solo. Oh. Tebih Kaburan Jogja. Jogja. Ibu, bapak sok pendak kantos jeung Raffi Ahmad. Acan. Muhun hoyong ka Ukur ningali dina Nah, eta atuh isi ruyo silaturahmi mah. Murangkali cenah mama cenah hoyong hayang cenah. Nya atuh wios ih. Resep. Padahal mau wios silaturahmi. 1,5 juta gaji teh kapungkur teh ayeuna Ayeuna tos 5 naik. juta. Ageung tuh. Tos 5 juta. Nuhun. Barangkali teh. Wios cenah ka Hoyong dieu. aya teh hoyong liren ge. Capek meureun. Ah nya kitu teh sudah ai istri di Solo mah. Mohon tebih. Patebih murangkali sudah. Hoyong perawasan. Nya hoyong ngumpul cenah eta jeung ieu putra. Ibu iya cenah ka dieu jadi viral tuh. Isin kok biasa naroskeun oge. Nya teh cenah hoyong ka ditu cenah. Mohon. Urang botram cenah. Di kampung gitu cenah saung saung kebawaan. Nah, ngeren rame viral tuh ibu masuk TV. Puguh hoyong aya. Ah, punten diwagel. Ibu sing sehatnya. Ah, mangga bapak mangga. Assalamualaikum. Ah, wargi-wargi sadaya, mung sakitu bae video nu kapihatur di Kampung Cidadap, Desa Sukaluyu, Kecamatan Mangunreja, Tasikmalaya. Insyaallah urang tiasa patepang deui dina video ge lembur anu sanesna. Waktosna pribados pamit mundur, wilujeng kantun pamios. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.